Sing atuh. Ah, sing. Mana pauna ieu? Aduh, sisana palu itu atuh tuh paling keramet. Iya, palu jeung meunang awi mah. Ah, ah goblok teh gerusuk teh mah palu atuh eta. Boleh aya kitu euy. Pen. Tok. Gawe aing. Aing mah keur digawe ta. Soal ieu ye, ieu layangan euy, boga teh awina jeung raraga. Awi, mana kertasnya gitu? Loba awi tukang tuh. Ieu nu bener aya di tukang. Atuh aing di tukang tukang heuh. Ya aya mah awina. Aing mah eueuh di imah eueuh awi-awi acan heuh, jeung raragana heuh. Ayo sok belikan. Awi mana euy? Ieu tuh awina euy. Ah, ieu geus araya apa plastikna dulu ieu, layangan euy. Ieu geus aya ieu nu tadi hiji padahal mah. Keren urut geus layangan. Aing hayang nyeun leutik mana. Ieu teh. Ih, aing. Paluna di mana nya euy? Aing. Mana paluna euy ah. Tuh, aing teh takolna. Tah kapan tukang tah? Eta can ragu tuh aing mah untuk panggil raraga. Kese tik deui aing ieu, masang ieu. Atuh aing ngelarang wina heuh. Ayo sok. Cing kaguan, ulah terus. Penglayangan segala san rambut aing rusuk ieu isian rujit. Cicing atuh. Ah, sing. Mana pauna ieu? Aduh, sisana palu itu atuh tuh paling keramet. Iya, palu jeung meunang awi mah. Ah, ah goblok teh gerusuk teh mah palu atuh eta aing teh. Naon? Atuh sia teh nu kieu mah atuh ieu mah palu aing, tah ieu meunang awi mah. Berarti salah aing. Goblok Aing mah. Tuh keramet aing apa bos. Ah, kira kami hiji atuh hampura, kami hiji mah tuh deui. Nah, aing. Hai. Hai, kenalan atuh. Ih, aya naon carunihin pisan. Anjir, galak pisan mah aing. Asupan aing mah tara ngegel. Galak anjir reuas galak kieu. Kos aya duitan wae. Eta ieu kira-kira na ieu. Euy, susah boga mah. Aja suruh eta aing kan teu boga duit, mah boga duit mah moal nangkring di dieu. Aing mah reuas. Anjir. Aing udah ngurakeun pasti mampu sok we heula nu leuwih umur parada kolot wani teu. Aing mah langsung bae ge jeung disebut kolot aing mah. Teu wani. Teu aing mah. Ampun. Aing mah tuh. Aing aing. Aing tanya heula kira-kira na. Bener moal ieu. Maaf, gak masuk level. Oh, geus lobaan cek aing ge. Sia mah ti tadi cek aing loba rese salah Di jero heula aing. Ah, si tadi. Ieu orang ieu udah nungguan si goblok tah loba rese salah. Aing. Buru datang heula si teteh sia. Teh. Ek sabaraha jam sia teh sabaraha sesan. Aya naon, Jeng? Naon? Aya si teteh nah. Abi mancing, luas nya sareng Mang Jack. Siap, ah. Jack. Maunya rek pamajikan Mang Jack. Moal atuh, Dik. Pamajikan aing, aing mah teu susi sia teu sieu pamajikan amat. Bener Mang Jack eta teh. Ya heuh atuh teh siga sia. Aing mah heula anan kudu sieun ku pamajikan mah. Mancing mah hak aing, karesep aing, hobi aing. Oh, gua bisa ngalarang. Awas Mang Jack. Oh, iya bebek. Iya, awi tapi ge. Nya. Nya, bade uih ge mun. Dik, pamajikan aing telepon. Aduh. Udah balik aing, nitip ieu ge pangbayarkeun. Hah? Aing teh heula nitip jujur anjing pamajikan aing. Kudu dipotongkeun mun kanyahoan mah. Heuh. Goblok si Bang Jack, aing eueuh teu sieun pamajikan. Ditelepon, ieu naon. Era ujang tuh Bang Jack. Eh, abi nembe bayaran dititipkeun tuh kana cangan. Mun tadi kasih sidik. Pakai tagih masih ngamunan. Abi bade uih heula. Oh, nuhun teh. Ah, atau 2 jam. Janten sabaraha teh? Janten 200 ada Mang Jack nembe nyandak rokok ka mayar, saurna bayar sia sareng mancing ka mayar deui. Oh, 200 teh. Teh. Bang eta lah. Eh, naha ieu mah ongkos mainan. Alah. Si Bang Jack, anjing. Duit mainan. Ah, dah. Lagi rapi ieu. Enggak ah bayar dah. Bagus bagus bagus. Batu yuk. Bukan masuk gitu dah. Goblok dia bilang. Eh, biasa nganjuk teh 100.000 deui. Si Bang Jack. Aduh, punten ada teu biasa nganjuk. Terus we janten jaminan we jajar duana. Oh, itu teh. Dia teh jajar, Pak. Kan itu. Eh, kopi tebusan teh, sonten. Oh, teh. Goblok si Bang Jack. Bere duit mainan. Anjing, awas ku aing. Buka panggil di aduh teu ku aing. Henry, Jack. Nama ini dia? Ulin. Rek ka mana Mang Sidik? Aja yang tenean eta cia. Naon? Gua pigawean teu. Eueuh, sugan Mang Sidik biasa lagi. Lah atuh boga ide teu? Eueuh, biasa lagi sepi ngilu. Aing mah. Aya ide tuh. Ya, aing buka Edi. Kumaha? Arek. Siap. Hayu tuh. Lihat. Ya, nginjem duit. Duit ting naon ah. Bodoh aing ah. Ek masih acil, kan masih sakit jiwa tuh kalunya. Lah aku naon si acil. Naon sok buat main salon jadi kieu. Obohan eta mah. Tuh, mandian heula. Bos. Lah. Coba ke rumah sakit kan udah. Tapi si aku ayu bayar kan. Heeh, engke dibayar tenang. Ya. Sabaraha heula nempo aing? 100. Oh. Heeh. Siap ya? Kunaon teh Rian? Wah, apa ya? Curiga aing eh. Oh, puguh ge. Urang ge tadi mang itu jadi tuh. Pas main slot jadi kieu sia. Ih, ngawur tuh aing. Eta sumbangan atuh. Bokar masih sakit jiwa. Sabaraha we. Kalunya si Acil. Aing mah. Mana kita main slot jadi kieu. Moal pake ngadepo deui mah. Moal, moal. Lah aing masih pake ngadepo gede-gede mah ya moal aing 2000 wae. Wah, mahi atuh lumayan. Oh iya iya teh goceng deui lah. Wah, mahi. Lah ampun lah gede-gede masih pake ngadepo aing mah. Kayak mun bisa tagih ka si Acil duitna. Goblok. Iya ka dieu kan eta meuli bensin. Ah. Wah, aing mah. Nuhun Pak Bu. Badan badan mah bener. Oh. Geus atuh goblok. Geus berhasil Cil. Lumayan Cil. Aya we nya. Heeh, mana hiji? Aing hiji. Tuh nyerang anggar aing sok leutikna wae. Kan ide aing Cil. Apa aing dia gegeloan? Atuh kumaha ieu ngacekkeunna? Teu boga pulang nih tuh. Oh, wah. Heeh, geus bae tuh. Anjing licik emang euy ah. Atuh. We kieu we. Kumaha tukeran heula? Aing kaduan di dieu. Heeh, kayak kadikeun. Yo. Tadi eta, jik tong lila. Heeh. Huh. Ah, anjing daripada ditukeran mending dipesakan ku aing kabeh. Lumayan pake ngabaso ieu. Sabaraha aing bisa kagelo ku batur. Nah, mantap sih nungguan gitu lah. Goblok si Acil ungu euy. Aing tungguan saya jam setengah mah itu udah datang. Aing udah dicangkeul Acil. Hah, aing bagian 50.000. No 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 no. Wah, ini kepake si Acil, aing di jadi udah gua aing di Henry Acil sia. Kuntilanak. Oh no. Motor aing dibawa ke mana? Itu siapa itu? Itu pacar kamu apa siapa itu? Iya, itu baru kenal. Anjing ngareking aing man bawa-bawa wae goblok. Urang mana jama saha eta deui goblok teh. Paduli teuing aing ranking leungit nu penting meunang gantian numpakan nu kieu mah leuwih ngeunah daripada numpakan ranking aing mah. Hah? Wios nih. Aduh, aduh, ah.